Urang teh wajib percaya, hei dulur abdi sadaya, kadauhan anu mulya, dawuh Allah anu kaya. Sadayana bakal nyorang, asup kana hiji liang, bakal tumiba ka urang, disimpen terus di ruang. Ngan tapi teu acana, asup ka eta tempatna, ngasaan dina waktuna, pisah raga jeung nyawana. Anu disebutna maot, henteu budak henteu kolot, dina waktuna rek maot, aya nu ngarasa repot. Di dinya sagala poho, panon molotot teu nenjo, sanajan ditojos peso, hila putra sareng bojo. Karasana keur sakarat, ripuhna kaliwat-liwat, pikeun utara ibadat, dipaksa ku malaikat. Keur nu kafir mah dicabut, keur nu iman mah dijemput, keluarga cerik ribut, bari cipanon muruluk. Saacan arwah kaluar, seueur anu henteu sobar, kulawarga singgaloar, anu sakarat mah lapar. Halap pasti karasa, haus leuwih ti puasa, pikeun anu loba dosa, rasana asa disiksa. Teu waka dikaluarkeun, ti naraka dipisahkeun, eta arwah ditempatkeun kana hiji pitempatan. Tempat jalma nu doraka, nu katingali naraka, sabab pantona dibuka, kaduhung gawe doraka. Eta calon mayit bingung, kasaha menta pitulung, bongan keur hirup adigung, henteu nurut ka nu agung. Kumaha atuh ayeuna, kaduhung ka bina-bina, sabab geus seep waktuna, ninggalkeun alam nu fana.